Leuleutikanan nu kuduna ulang tahun ngadoa ku hari make naon karena di kitu-kitu. Bang, Bagaimana? Marawisan. Ah, marawisan ini mah gaji pendi kadua. Ulang tahun deh naon deh. Pakai lilin kan? Oh, tiup lilin. Nah, otaknya di mana ibu dah? Wah, itu aya ieu. Atuh 12 12. Aduh, supaya ulah kiblat ke Baitullah. Segala rupa diusahakan. Kahayang nama harulah ke Mekah. Setik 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 setik, nah engke mah tetep hancur Baitullah. Ieu bakal na Baitullah dihancurkan ku Yahudi, bakal.